Sok ganti goblok, ganti goblok sia. Nyerakeun wae sia goblok. Duh, alhamdulillah caang ya. Bisa ulin ke kota ya. Mumpung eta warung aya nu nungguan budak. Da mun euweuh nungguan warung mah harese ieu teh baraya. Rek ulin teh. Bismillahirrahmanirrahim. Kali-kali we ka kota da di lembur wae mah neuleuh wae si Edi jeung si Api bosen ah. Weh, teh Bu Haji ka mana Bu Haji? Rek ka kota tuh. Weh, hade-hade wae. Ku milu urang atuh. Ah, tong milu ah. Aing geus bosen di kampung wae neuleuh sia jeung si Api. Eh, bener ya urang hayang milu atuh ngajaran ka kota tuh. Ah, cicing we cicing, memang ngurus sawah di lebak. Ah, geus bosen urang hayang milu atuh ngajaran milu jeung Bu Haji lah. Moal ngalakan. Wah, nya moal atuh. Oh, juga tuh ganti baju lah. Oke, urang disalin heula. Wah, nungguan di dieu nya. Oh, nungguan atuh di ditu atuh. Ah, di dieu we juk di ditu lah, ulah lila nya. Oh, urang disalin heula tuh. Oh, Mas Buri soalnya. Aduh, we atuh urang euy dibawa ku Bu Haji ka kota ah. Gawatkeun. Lupa-lupa segala jeung panggil jelema eta jadi hayang milu aing. Duh, ampun teuing lah. Disalin heula urang mah hade ah. Bismillahirrahmanirrahim. Hei, ka kota euy ah. Jaran jeung Bu Haji ka kota yo. Duh, goblok nih lila nang dan ge. Ayo buru atuh lah, ulah lila. Wah, pan kudu dangdan heula atuh itu tempok ya halus teu. Oh ya teh pangalusna kieu teh. Ah, nya oh teh saya jerepit ieu. Oh, ayo lah. Oh atuh, keburu hujan. Oh. Woi, rek ka marana euy, Bu Haji? Rek ka kota pi. Wah, sia mah hayang apa wae atuh. Oh, atuh dah hayang milu atuh milu lah. Ah, montong lah. Ah, geus burit teh. teh. Di imah teh Bu Haji lah. Ah, entong lah. Sakuana sakuana rek salin heula lah. Ah, geus hayu Bu Haji lah, beurang lah. Oh, milu lah. Heula sakuana sakuana lah. Oh, sok atuh ganti baju geuwat nya. Oh, Ulah lila teuing. Rek dibawa moal Bu Haji. Oh, bawa lah bae karunya sina ganti lah baju. Nah, ieu ke kota ieu bae sina ieu. Ayo tuh dokon Bu Haji. Oh, di dieu. Eh, bisa di ditu Bu Haji kadoan mah tempat tiup ah. Oh, ayo atuh. Nama tuh? Tangkuh lah tuh rumah rogoan ini mah. Pada bisa tong dibawa ya tuh Bu Haji lah. Oh, karunya atuh dah ah, matak sia tong milu. Jadi Sok lila, dangdana sia teh mah. Dangdan teh lila. Jadi panggil jeung si Api. Oh, lain terus ting ti mana atuh jauh kurunyung tinya ti tonggoh teh. Oh, deh ini yang hayang milu segala ah. Tuan lah di dia. Oh, kesel ah. Cik euy, ka kota jeung Bu Haji euy. Duh, Bu Haji hujan Bu Haji. Oh, aduh, meni lila si goblok teh make naon atuh. Euy, dangdan teh. Duh, aing kaburu hujan euy. Oh, nih ya hujan deh ah. Wah, kejadian api urang nah. Ya, cik kaburu hujan gede. Dia luas hari ini teh nah euy ah. Bu Haji, ayo Bu Haji ya, kaburu hujan. Oh, ka mana sia goblok kita pak dangdanan tak kitu. Ah, atuh rek ulin teh jeung Bu Haji ka kota. Oh, pan kudu balik atuh dah enak. Ah, Ieu sia teh. Nah, ieu ge balik atuh. Nah, pakai baju kieu pi. Oh, itu geus zaman ayeuna Bu Haji model. Rek ka sakola anak TK sia teh. Eh, ya make saos. Iya, coba kieu sabola goblok sepatu sabola Eh. sabola. Eh, sepatu mah ieu nu hideung ieu kana celana. Ieu naon Ieu ieu? sandal pink ieu kana celana ieu. Tah ieu bisi Bu Haji balanja kurang marana ka dieu saware. Cing euy celok goblok sia teh pan ka kota sia teh atuh. Ah, rek ka kota nyaho suka di kota tuh. Rame di kota. Coba hujan, nungguan sia lalila, coba ieu bajuna kieu. Eh, bae tuh urang mah milu lah, bae rek ditinggalkeun ge di ditu. Geus ya urang unggul lah Bu Haji. Ah, tong tong sia tong cicing ah. Bae urang rek ditinggalkeun ge di ditu atuh Bu Haji milu lah. Ya urang Bu Haji milu nya. Oh, Bu Haji lah urang dangdan. Iya, goblok tina dangdanan anak kitu goblok sia mah. Kitu kumaha ari sia Eta tuh. juga maneh-maneh kitu goblok. Ah, ada mah anakan sia teh. Naon sia mah anakan teh goblok. Oh, naon Cing rapi kos aing Apa dia teh rapi? Ningali Anak sia mah dangdanan anak Sal, sepatu. Jadi Naon aing teh teh terus kenal goblok gitu. milu ka kotana sia teh jeung Bu Haji. Dangdanan sia kitu atuh. Ah, da kudu kumaha teh da? Si geus kudu kieu tuh. Di kota mah teu pada saleuri orang kota. Oh, kebalikan goblok gitu mana sia di pantai goblok ah. Kebalikan segala Bu Haji. Milu atuh. Soal aing geus atuh goblok sia teh ka kota jeung Bu Haji. Wah, ade ge aing mah cocok. Cocok itu udah belanana goblok. Ya nu lewong-lewong mah. Sok atuh goblok ka sia. Nyerakeun wae sia goblok dan belanana. Segala. Ada sia mah.